Kamari Ali Imran ayat 7 anu bicara tentang ayat muhkamat jeung ayat mutasyabihat. Nah, anu kamari diterangkan bahwa pembacaan ieu ayat itu aya dua versinya, aya anu ngawaqofan tina wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah didinya aya nu waqaf sampai kadinya. Jadi anu nyaho kana ayat mutasyabihat itu mung Allah sampai didinya. Aya oge anu naroh waqofna teh sampai kana wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warrasikhuna fil ilmi. Berarti anu nyaho kana makna ayat mutasyabihat teh duaan, hiji Allah jeung warrasikhuna fil ilmi. Jadi aya dua gaya pembacaan. Sementara waqaf itu, penyimpanan waqaf itu ilmu baru anu pertama kali dibikin oleh Ibnul Jazari gitu. Anu aya waqaf tam, aya waqaf qabih, waqaf kafi, aya waqaf hasan. Nanti 100 tahun kemudian dikembangkeun deui ku Muhammad bin Taifur As-Sajawadi. Nah, anu ayeuna kurang suka disebut aya waqaf wajib, waqaf zaid, waqaf lazim, waqaf mutlak, waqaf mujawwaz lil wujuh. Nah, itu dari As-Sajawadi ilmu waqaf. Jadi menyimpan waqaf itu ilmu baru. Terus kumaha cenah eta aya dua gaya pembacaan, nah duanana ge boga rujukan. Saur Siti Aisyah wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah didinya saur Siti Aisyah. Berarti anu terang makna ayat mutasyabihat itu mung Allah saja. Tapi saur Sayyidina Ali wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warrasikhuna fil ilmi. Jadi rujukanana sahabat anu rasikhuna fil ilmi waqaf di sana itu saur Sayyidina Ali. Anu saur Siti Aisyah wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Jadi aya dua versi. Urang mana mawa duan, urang mawa kudu nu mana ya, urang mah akui we duanana bener gitu. Dan anu paling hati-hati emang pembacaan Siti Aisyah wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Kusabab hanya Allah yang mengetahui tafsirnya, takwilnya, maknanya, maka manusia itu hanya bisa mendekati makna Quran. Kusabab hanya bisa mendekati, maka kita tidak boleh mengklaim kebenaran tafsir urang sorangan. Ari Quran mah mutlak, ari tafsir Quran mah henteu mutlak. Itu sebabnya orang kudu menghargai tafsir Quran versi orang lain. Ulah ngarasa bener sorangan nafsirkeun Quran itu. Sabab anu nyaho hakikatna makna Quran itu wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Ulangi ya. Quran jeung tafsir Quran itu dua hal yang berbeda. Lamun Quran mah mutlak benar, ngan tafsir Quran mah nisbi. Kaditu teh nyarios yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yadzakaru illa ulul albab. Mereka berkata, kuring iman, kami iman karena ayat-ayat mutasyabihat.
ari setiap mutasyabihat sareng muhkamat min indi robina etati pangeran kami wa ma yadzakaru illa ulul albab jeung moal inget kana eta kabeh kecuali ulul albab. Artinya ari ulul albab itu jamak tina lub. Ari lub itu lamun bawang terus ku anjeun teh dikupas sampai aya inti bawang. Ani teh. Nah, inti bawang itu disebut lub. Berarti ulul albab itu orang yang mengetahui pokok-pokok permasalahan sampai inti masalah teh dikanyahoan gitu. Eta disebut ulul albab. Kan aya jelema teh anu nyahona teh luhurna we unggul. Ari kedalamanna mah dia tidak tahu. Nah, ulul albab itu mengetahui permasalahan sampai karena pokok permasalahan. Lamun dina tradisi sains mah disebutna teh kapita selecta. Pernah ada yang merenya kapita selecta Islam itu M Nasir itu bukunya. Jadi ulul albab itu orang yang mempunyai ilmu sampai karena pokok permasalahan ilmu. Lamun cek Jalalain mah ashabul uqul. Ya, ini Jalalain. Sahabat-sahabat akal, anu ngabogaan akal. Ulul albab itu cek Al-Qur'an kullun min indi rabbina wa ma yazakkaru jeung henteu mengingat illa ulul albab. Artinya baik ayat mutasyabihat ataupun ayat muhkamat gitu anu bisa nganterkeun zikir ka Allah ta eta ulul albab. Kan wa ma yadzakaru illa ulul albab. Direk sapinter-pinterna jelema lamun henteu jadi yazkurullah, henteu zikir ka Allah, maka dia bukan ulul albab. Kan wa ma yadzakaru illa ulul albab. Aya jelema anu pinter tapi henteu ingat ka Allah, aya loba. Artinya nu disebut albab, nu disebut lub itu ingat ke Allah. Jadi ilmu yang mengantarkan yazkurullah, maka ilmu itu sudah jadi lub dina dirina. Namun boga ilmu terus henteu jadi deket ka Allah, erek sakumaha cerdasna, maka jelema eta teu bisa disebut ulul albab. Ya, Al-Qur'an eta tah. Wa ma yadzakaru illa ulul albab. Anjeunna ngaji tafsir. Papanggih jeung ayat muhkamat, papanggih jeung ayat mutasyabihat. Sedikit-sedikit mengupas naon makna ayat Quran. Terus anjeun nyaho. Tapi setelah Anda tahu ayat-ayat Quran, teu nganterkeun zikir ka Allah. Kadon egois we terus gitu. Kadon terus we nuturkeun hawa nafsu sorangan gitu. Nah, berarti ilmuna henteu jadi yazkurullah. Maka anjeun teu bisa disebut ulul albab. Sebab nu disebut ulul albab mah boga ilmu terus ngadeukeutkeun ka Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladzunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana duh pangeran abi la tuzigh qulubana ulah ngaguncang anjeun kana hate kami ba'da id hadaitana sabada anjeun tos masihan hidayah ka kami.
eh begini, saya dulu nyantri di Sukahideng genep tahun. Ya genep tahun otomatis lah saya belajar kitab kuning, saya belajar Quran, saya belajar hadis, saya belajar tauhid, fikih gitu. Berarti kan boga ilmu tuh. Saeutik-eutikeun. Saya kuliah. Ketika kuliah saya membaca buku-buku filsafat. Saya membaca buku-buku komunis. Saya membaca buku-buku bahkan buku-buku Kristiani, teologi macam-macam lah. Nah, ketika saya banyak membaca, otomatis saya bertambah ilmu. Tapi tidak jarang bertambah ilmu itu mengguncangkan hatena sehingga meragukan keimanan sorangan. Sok aya cenah, wah si itu gara-gara diajar filsafat embung salat gitu kan, karena gitu ya. Berarti sanggeusna meunang hidayah tujig hatena itu bertambah ilmu teh jadi berguncang. Kongkoh nambahan ilmu, tapi jadi ngaragukeun salat, jadi teu daek salat, jadi teu daek maca Quran. Aya kan begitu kan? Nah, anu ulul albab mah berdoa, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana. Sanggeusna meunang hidayah teh, ya Allah abi teh tos iman, tos Islam. Abi teh tos iman ka anjeun, iman kana Quran, iman ka nabi-nabi anjeun, iman. Tapi bertambah ilmu teh jadi ngaleungitan eta teh. Nah lamun jadi ngaleungitan berarti ulul albab lain. Sabab anu ulul albab mah bakal Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana. Konsekuensinya gini, kalau Anda bertambah ilmu lalu jadi teringat ke Allah, lalu guncang hati sehingga keimanan itu jadi hilang, jadi ragu, jadi was-was, berarti Anda belum sampai karena ulul albab. Karena konsekuensinya gitu kan. Jelema asalna nyantri terus belajar filsafat jadi guncang hatena teh. Nah lamun manehna jadi guncang hatena berarti encan sampai karena ulul albab. Dalamun sampai karena ulul albab mah bakal ngadoa Rabbana la tuzigh qulubana. Paham ya? Matak saya mah lamun aya jelema nu belajar filsafat terus jadi embung salat, eta mah can bener we belajar filsafatna. Korban filsafat komo. Sabab anu belajarna bener mah terus dia mencapai ulul albab. Satu, yazkurullah, bakal zikir ka Allah. Kedua, bakal ngadoa Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladzunka rahmah innaka antal wahhab. Itu. Dulu saya harus ngomong lah kan. Dulu saya pernah mengalami kondisi itu. Nah lalu malam-malam saya baca Quran gitu. Nah pas baca Quran sampai di ayat iya ya, diem lah saya tuh, diem lah, ya nafas Quran sampai keluar air mata lah hari tadi. Sampai saya sadar, lamun kieu carana berarti diri orang itu encan albab, encan sampai karena lubna ilmu. Sabab lamun sampai karena lubna ilmu mah bakal yazkurullah, jeung bakal ngomong Rabbana la tuzigh qulubana. Artinya hati-hati pisan. Ulah sampai nambahan ilmu tapi nambah jauh jeung Allah gitu. Justru nambah ilmu teh kudu nambah deket jeung Allah.
Deket jeung Allah itu satu indikatornya. Kalau kita dekat dengan Allah itu satu indikatornya hati tenang. Lamun hatena masih gersak gersu, loba kabingbangan, loba kalieur, berarti anjeun teh jeung Allah, tidak bersama Allah. Kedua, orang anu bersama Allah itu orang yang punya kepedulian sosial. Karena surah Allah, dekati aku bersama orang-orang miskin, dekati aku bersama orang-orang yang terzalimi, kan gitu. Jadi aya jelema ngomong saya dekat dengan Allah tapi jeung kaum miskin jauh, bullshit tak gedebur. Jawab indikatorna jelema nu deukeut jeung Allah itu berarti dia dekat dengan orang-orang miskin, dekat dengan orang-orang yang terzalimi, yang tertindas. Da Allah ge saur Nabi Muhammad caketan Allah di lingkungan orang-orang miskin. Jadi dua indikator nanya. Orang anu bersama Allah itu satu punya ketenangan hati, jadi mantep gitu ya, mantep. Itu orang anu deket jeung Allah. Nu kadua, orang anu caket sareng Allah itu orang anu punya kepedulian sosial. Anu henteu hirup jang sakmangeun, tapi hirup untuk punya manfaat bagi orang banyak. Surah Nabi kan, khairun nas anfa'uhum linnas. Jadi berjuanglah anjeun supaya hirup anjeun itu banyak memberikan manfaat bagi orang banyak. Rabbana innaka jami'un nas liyaumin la raiba fih innallaha la yukhliful mi'ad. Duh pangeran kami sanyanyana anjeun anu ngumpulkeun jalmi dina poenan kiamat. La raiba fih, teu aya karaguan tentang kiamat. Bahasa Arabna roibun, roba yaribu roiban gitu. Itu meragukan kepada yang akan terjadi. Beda jeung syakka ya syukku syakkan. Syakka juga artinya sama, ragu-ragu. Tapi meragukan kepada yang telah terjadi itu syakun. Saya kasih contoh. Ucil itu keur salat Isya. Lalu tiba-tiba dina hatena teh saking malaweung ieu teh rakaat katilu, ieu rakaat kaopat. Pernah barunya saking malaweung gitu. Ieu teh geus katilu, geus kaopat. Pernah barunya? Nah, itu meragukan kepada yang sudah. Apakah sudah 3 rakaat atau 4 rakaat? Berarti sudah. Nah, itu naon itu? Syakka. Ya, jadi meragukan kepada yang sudah. Tadi saya balik di isuk-isuk itu karak balik sekitar maghrib gitu. Nah, saking riweuh, saking banyak padat gitu. Datang ke imah. Sampai saya teh nanya ke pemajikan, saya geus dahar, makan can ya. Saya teh geus dahar teu acan. Berarti itu meragukan kepada yang telah, itu syakka. Lamun roba ya ribu jika ucil tadi di kobong. Encan ngaji nah itu. Lalu ngaji ulahnya. Encan ngaji nah itu. Berarti itu raibun. Nah, hari kiamat sudah belum? Kiamat sudah belum? Belum. Mata kalimatnya la raiba fi. Tidak ada keraguan-raguan akan datangnya kiamat. Benar ya? Jika di Quran tuh
Kenapa Al-Baqarah ditaruh setelah Al-Fatihah? Karena Al-Baqarah apa nyarisna? Dalikal kitab la raiba fih. Kan itu. Berarti teu aya karagu-raguan dina Alkitab, dina Al-Qur'an ti ayat hiji sampai ayat terakhir nanti. Pasti bener gitu. Matak bahasana la raiba fih. Henteu kieu la syakka fih. Tapi la raiba berarti tidak ada keraguan-raguan dari mulai ayat pertama Al-Baqarah sampai surah An-Nas terakhir. La raiba fi. Paham ya bedanya? Jadi syakun itu ada dua. Satu ragu-ragu itu ada dua. Ada satu syakun, dua raibun. Amineng lah anjeun ngalami gitunya. Biasana ya lamun saya keur sibuk lah gitu. Kadang-kadang sok poho. Orang geus dahar nya gitu. Tapi anehna teh kana rokok mah teu pernah poho. Urang geus ngarokok acan tampakna. La raiba fi. Terus kadituna innallaha la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya Allah tidak akan menyalahi janji. Janji Allah teh naon? Kebangkitan, surga, neraka, balasan nikmat untuk mereka yang baik, balasan siksa bagi mereka yang buruk. Itu mi'ad Allah, itu janji Allah. La yukhliful mi'ad. Allah tidak akan menyalahi janjinya. Terus innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'an wa ulaika hum waqudun nar. Subhanallah namanya Allah alam. Allahumma shalli ala sayyidina